Mata kunci nama adalah hate. Tahajud alus alus, pek bareng jeung hate nu alus, maka ladang tahajud bakal katempo tawado hirup. Monya aya jelema nu bareng jeung alus sisik mali. Sulit ati, goreng pucus, belang bayah, amekan, geuleuhan, rujitan, cuaan, nu kitu bareng jeung Allah lain, nu kitu mah bareng jeung musuh Allah. Well. Salametkeun awak urang disebut syukur. Ai syukur teh ngamanfaatkeun nikmat, cocok jeung kahayang anu mere. Panon pek pake tawadu, cocok jeung kahayang Allah. Bibir pek pake dikir, cocok jeung kahayang Allah. Hate herangkeun, cocok jeung kahayang Allah. Ngalengkah pek kana bener, cocok jeung kahayang Allah. Matak jelema nu bakal senang teh anu cocok jeung kahayang Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Calik neng, calik neng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Calik, calik, calik. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah penyeluk catur pangjajab acara menjadi sarining kolbu tarate hate malati ati dibubuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajejek dina angen nyapukeun ria jeung sum'ah nu pasolengkrah dina manah nyingkahkeun rasa calutak minculak nalatak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipiri ku dua kalimat syahadat lir janji sumpah molan calinci luncak mulang udar tina tali gadang cidra tina subayah morek ngijing sila bengkok sinembah sejah husuk nuturkeun galur ti Rasul nincak lacak aturan Allah Subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu Maha Suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu Maha Kawasa anu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusa nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna. Nyatana al-Islam nu ku urang dipikak cinta. Tuntuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbul Ghafur nu Maha Ngatur di handap miwah di luhur. Mikanyaah ka jalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Sholawat kali salamna Allah mugia ngocor ngucur malah ngecer ka junjunan urang sadaya. Suri tauladan nu tauladeun pigura piguru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat anu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat. Ka para tabiin tabiah nu keukeuh pageuh nyekal sunnah ka para kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana. Teu ungut ku kalinduan, teu gedag ku kaanginan, teu luntur ku kahujanan, caduleeh ku kapanasan. Urang mundut ka nu Maha Agung, urang menta ka nu Maha Kawasa, muga-muga urang sadaya ngariung mungkulung di ieu tempat. Sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeung pitulung mantena Allah. Direhing setiap manusia hirup tungkul tempat kaluluputan tangah tempat kalepatan janji ayeuna sakapeung sok poho dina poe isukan. Lamun lain Allah Maha Panghampura tinangtu urang kagolongkeun jalma nu baris carilaka. Para asatid asatidah kori koriah mubalik mubaligoh hormateun sim kuring guruaneun pikeun sim kuring. Ais pangampi pupuhu lemur tikawit Bapak Kades Kadus RW RT BPD Lebe tur LPMD. Ibu miwah bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun tukang dagang neangan untung, mun tukang tani neangan hasil, ari ibu pangaosan neangan naon? Bisa neangan pincu. Cek ibu pangaosan teh neangan ilmu, maka geura tanya ka ustad nu deukeut naon fungsina ilmu. Maka ajengan nu aya di ieu tempat bakal ngajawab al ilmu nur. Ari ilmu teh cahaya. Menjadi pertanyaan lamun ilmu jadi cahaya, naha urang boga ilmu geus bisa ngoncoran awak urang, jawabanana acan. Da kabeh ge nu hadir di ieu tempat arapal ilmu tahajud tapi naha unggal peuting hees wae. Kabeh ge arapal ilmu sodakoh tapi naha fakir miskin diantep wae. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea tapi naha sakapeng mah ustad ge sok burger wae. Ibu ge apal ilmu kudu hormat ka salaki tapi naha duit leutik jamotrot wae. Berarti ilmu teh can bisa jadi oncor keur awak sorangan boro-boro ngoncoran batur ngoncoran diri ge wallahu a'lam. Di mana atuh jalma nu bakal menang ilmu? Tah jalma nu bakal menang ilmu lain jelema nu luhur sakolana. Sabab Nabi Muhammad ge henteu sakola tapi naha cerdasna luar biasa. Ternyata jalma nu bakal menang ilmu teh jelema anu siap wadahna. Naon eta wadahna ilmu? Hate. Jadi lamun hate bersih maka bakal gampang ilmu nepikna, lamun hate kotor moal gampang katepikeun ilmuna. Keur mah hirup bodo katambah saban geureuh ka batur maka ilmu moal nyampeurkeun ka jelema nu kotor hate bodo wae kitu kalakuan komo pinter moal teu ngaledek batur. Otak lamun ibu hayang beunghar siapkeun we wadahna hate. Keur mah hirup sangsara tapi tudang tuding wae ka batur, batur beunghar majarkeun nyegi. Batur beunghar majarkeun nuyul. Kabeneran deh jelema beunghar teh boga budak botak heueuh nolol tina jandela itu cenah tuyulna kitu. Mangka harta teh moal nyampeurkeun ka jelema nu boga hate sarupa kitu. Naon sababna? Beresiko. Keur mah hirup sangsara tudang tuding ka batur komo beunghar moal teh adigung sia teh mah ku harta. Boga kongkorong diedeng-edeng. Ieu teh 40 gram ti salaki ladang ulang tahun kumaha ceuk tetangga saha nu nanya. Pan genokna teh bebeakan teh. Boga pingol ti dieu nepi ka dieu gigibri jiga jelema setruk. Nepi ka nya ge berapa maneh dek nyamper pengajian ai kitu-kitu teuing mah teu kudu. Nepi ka hayung saruji nya beuneuh. Keur naon harta disombongkeun padahal nu ngaran hirup mah sarua wae. Tamaba koncina sagala rupa hirup adalah gumantung hate. Mangka hate kudu geus bisa cicing dina angka kakosongan. Jelema nu kosong bakal sanggup dicician tapi lamun jelema geus ngarasa boga ku ilmu bakal hese dicician. Nah, make jeung kitu sabab diri geus ngarasa bisa maka ngadenge batur teh embung. Malahan lamun hatena kotor mah ngadenge ceramah kitu bakal eah-eahan. Deh, ceramah kitu. Aing ge bisa atuh nah haling ku batok sia teh. Kudu kosong hirup. Sumber keilmuan jelema nu kosong hate boro-boro ti kiai, boro-boro ti santri, awak ibu jadi ilmu. Awak ibu cenah bejana min sulalati min tin. Tina taneuh, tina cai, tina angin, tina seuneu pan ayana awak ibu. Naon elmuna? Tah diajar tina opat rupa. Tina taneuh teu ngukut panyakit dendam. Diidak, dileyak, digeleuhan, dikemeuhan, dirujitan, dicuaan, halodo genep bulan, nolol hujan sapoe, teu burung we, jukut hejo deui, tutut nyampak deui, lauk hirup deui. Artina taneuh teu boga panyakit dendam, matak lamun aya jelema nu boga panyakit dendaman, berarti si eta mah taneuh sengketa. Kok mun nu haseum beungeut mah meureun taneuh kuburan. Tina taneuh ngajarkeun teu boga panyakit dendam. Tina seuneu ngajarkeun entong panasan. Jelema bakal salamet lamun diri teu karerap dirina ku harta batur, teu kapanasan dirina ku kamajuan batur. Lamun hirup panasan hampura biheung salamet, awak begu. Hirup jemotrot wae ajikan sulit we hirup teh. Batur nyen gedong golok sia teh mah ongkek. Batur meuli motor dungdeng kana hulu. Batur meuli sawah sakalor harita. Kumaha lamun batur nyen pila da jigana innalillahi modar atuh. Matak jelema nu panas baranan sabenerna keur nyiksa awakna sorangan. Paingan kolot baheula kunaon sababna kolot baheula palanjang umurna jaragjag awakna padahal barang dahar teu saperti ayeuna. Ayeuna mah opat sehat lima sempurna gigi oge kuat dipariksa. Baheula mah kokocok oge dina sosokan tapi jaragjag we hirupna teh nya. Atuh barang dahar tah eueuh deungeunna duit leutik dicengcrengankeun. Sore-sore ngurek ngalabelut. Geus ngalabelut teh pak neangan tutut. Dina galengan aya jonge jotang bebedotan pucuk sintrong lencak takokak dihakan we. Palebah keur barang dahar teh rabeng domba ti tukang. Tapi katempo ku urang jaragjag kunaon nu matak mawa jagjagna lain deungeun sangu teuing. Naon atuh nu matak mawa jagjag jeung sehat teh ternyata merdeka hate alias bebas hate teu sirik teu pidik teu panas ku milik batu. Well. Tilu angin. Lamun isuk jaga ning keto, Bapak Lurah sumping ka dieu. Wayahna ibu kedah ngungsi heula. Yen jam 10 berang bakal aya angin puting beliung. Ibu bakal ingkah. Salamet ibu, salamet. Naha keeng ku angin puting beliung. Tapi hakikatna ulah pati keeng teuing ku perkara nu gede. Nu kudu keeng mah ku perkara nu leutik, lain ku angin puting beliung, tah keeng mah ku angin nu leutik ngahiliwir. Ayeuna ge ibu pangaosan ka dieu can hujan, can barang dahar geus. Can dipangdongengkeun ku kuring. Soloyong angin nu leutik pan teu saeutik pangaosan-pangaosan hees-hees. Teu salamet eta ku angin nu leutik. Bapak geus macul barang dahar parantos, ngopi parantos, cicing nagalengan, lengut nurutan gubrak kana susukan. Jadi jelema cilaka kabeureuyan lain ku cucuk kuda, tapi jelema sakapeung kabeureuyan ku cucuk peda. Musuh nu paling nyata lain batur, lain dulur, lain tatangga, lain baraya. Sakapeung musuh nu bener mah tah awak sorangan. Baheula masjid dijaga ku Jepang jeung Belanda, tapi masjid pinuh teu keung ku Jepang, teu juung ku Belanda. Malah mandar nyawa ditanonkeun hayang ka masjid teu kumaha we Israel ka Palestina, tapi naha masjid pinuh. Dupi ayeuna masjid aya nu ngajaga ku Belanda. Tapi naha kosong. Berarti musuh nu paling nyata lain batur, lain dulur, lain tetangga, lain baraya. Musuh nu paling nyata kedualna ibu jeung bapak. Well. Naik deui Pak. Pelajaran hirup teh tina cai. Dipenet ngaran cai naik ka luhur, dipenet deui rembes ka handap, dipenet deui eta cai dupak we. Naon maksudna? Jelema nyieun kaalusan ulah karena manusa, tapi nyieun kaalusan kudu karena Allah Ta'ala. Ulah nyieun alus dumeh batur resep ka urang, jeung ulah nyieun alus pedah batur ngewa ka urang. Kadar eta urusan aya nu resep jeung aya nu ngewa hak pribadina masing-masing. Ka ibu sanya-nyana ibu daek pangaosan keukeuh hareupeun nu ngewa mah bakal rujiteun. Kamarana bu ngaos deh pupujieun. Keur nu ngewa. Pak Kades alus programna ngabangun tuluy-tuluyan rakyatna sejahtera, hareupeun nu ijieun mah, hareupeun nu ijieun mah boro-boro muji. Ngadon ngaledek. Nenewinan kades kitu patut. Matak ulah ngaladenan jelema nu kotor hate bisi kabawakeun kotorna. Ibu dihina, diledak, dicaci, dimaki, teu kudu diladenan ku ibu. Hakikat di alam dunia memang ibu dihina batur terhina, tapi hakikat akhirat mah ibu mulia ku panghinaan batur. Tapi sabalikna jelema nu daek ngahina di akhirat terhina bebeakan. Well. Sugan we ceramah teh arasup kana hate. Da beda eta ungut-ungutan. Teuing tunuh kata. Tuh. Matak nu ngaran hirup mah tuh tempo aya daun. Daun teu bisa munian dunya. Tapi lamun daun napel kana panon ibu maka dunya moal katempo. Lamun jelema geus bersih hatena bakal bisa lalajo kaalusan batur. Tapi lamun hate kotor makin batur alus makin rujit urang ngadengena. Sabab jelema anu ngewa mah boro-boro nempo ceramahna, nempo sandal capit negah yang maledokeun Pak. Matak Islam datang teh tarima ku hate lantaran ngalusan awak mah soal babari. Kulit hideung hayang glowing babari meuli skincare we 2,5 juta. Ngan deungeunna teu kabeuli akhirna beungeut bodas ngan awak begung. Kajian di skincare da bakal kapanggih dina punuk marenge atuh. Halis geus alus kerok ganti ku patlot pan ribuh ayeuna pas hujan. Bisa-bisa pasea jeung salaki nah leungit hiji. Matak hirup manusa anu bakal bahagia eueuh deui jelema nu bisa narimakeun kana kanyataan hirupna. Tarimakeun we. Nya. Ibu mun teh mah aya jelema sangsara maka Allah bakal ngaganjar ku sangsarana. Nalika jelema sangsara muncul sabarna. Jelema beunghar bakal diganjar ku kabeungharanana. Nalika jelema sangsara kabantuan ku hartana. Matak hirup ukur disebut jelema beunghar teh boga tugas ku hartana, geura tulung anu butuh, geura talang anu susah, jahit anu teu teuleum, bere oncor anu poek, hudangkeun jelema labuh, tuh tempo yatim jeung miskin, bisi keleng beuteungna song asongan beas. Bisi butut imahna pangomeankeun. Bisi budakna hayang sakola pangbiayaankeun. Tah ieu teh ngaran teh rezeki anu nepi ka alam akhirat. Lain disomongkeun riweuh teh. Nanaonan harta mah jeung disombong-sombong. Komo nepi ka harta dipaseakeun. Hakikatna nanaonan mah jeung harta dipaseakeun perkara nu deuk ditinggalkeun nah bet dipaseakeun. Heeh nya. Ieu mah teh da make kongkorong, aduh nepi ka dongko leumpang. Wayah kieu nyebari tiris nyebut teh hareudang Asep. Kuat hayang ngagenu da kana huluna teh. Tong nyaritakeun kongkorong ka jelema nu teu boga. Tong ngomongkeun imah ka jelema nu can nyieun. Tong nyaritakeun tanah ka jelema nu teu gableg tanah. Tong nyaritakeun kakayaan ka jelema anu eueuh pangaboga. Naha Islam teh ngaragangan perasaan batur lain nyasaak kana perasaan batur. Well. Da hampura nya sim kuring beda jeung batur. Pandai batur mah ajengan teh kaciri, gamis ngangsar, udeng badag, sorban ngagaplek, tasbih dicekelan. Matak jamaah teh geuning wilujeng sumping al mukarram. Coba urang karek turun tina mobil jeung well, well. Nah tuh cep make jeung nah tuh nanagerana make jeung kitu ante. Ieu mah hanya sebatas metode kuring we. Celana biasa, bajuna biasa, ngomongna ngomong biasa. Nah, da kuring mah manusia biasa, lain manusia luar biasa. Lamun nu diudeng, nu digamis, nu disorban, nu disarung, teh eta mah jalmi-jalmi luar biasa. Abdi mah rumasa jadi jalmi biasa, matak ah biasa-biasa. Well. Matak ibu sim kuring datang ka dieu, teu kudu lieur, teu kudu keprok, teu kudu suit, ada sanes japati. Biasa we. Nah, atuh bahasana bahasa ku Sunda, apan Garut teh orang Sunda, Jawa Barat. Matak dakwah di urang bakal berhasil gumantung karena budayana masing-masing. Cobaan ibu mah da ai cicing di kampung aing ngadidik budak ku Indonesia lamun ecruk. Bari tak tektok, awas jangan main sisi balong, nanti dikecebur pan teu balek teh Pak. Awas jangan main sisi solokan, palit keh. Kurumuy akhirna ti kota saruana, weh cucu kakek dicari-cari kok di dieu begitu balik. Maka ayeuna teh jati kasilih ku junti. Budaya geus hampir leungit. Baheula datang Idul Fitri nyieun rantang asupan kadaharan ditutupan di bunian. Tuliskeun dulurna nyai anterkeun ka dulur maneh naon pendidikanana supaya budak wawuh jeung dulurna. Leungit budaya eta ayeuna Bandungan ibu. Ayeuna mah dulur asa batur, batur asa lamun dulur beunghar kakara diaku wargi abdi. Coba dulur sangsara hajat getara diulem. Rajin diulem dititah rumah wadah jadi babu dadakan nanaonan hirup kitu. Ieu ngaran-ngaran darah moal bisa digantian ku naon bae sabab turunan adalah urang deuk sangsara nasibna deuk kitu deuk kieu tetep dulur urang dulur urang. Pak Kades baheula seukeut bahasana nalika keur aya budaya gotong royong. Bapak-bapak, ibu-ibu, jumsi, bereng we jelema teh sacongkrangna sacongkrangna saaritna saaritna. Da ayeuna mah atuh hampir leungit budaya kitu. Pak Kades nyarita, wayahna ibu jumsi beletuk teh eta ibu-ibu teh jumsi jumsi jugwe nu meunang BLT wungkul gitu. Sedih atuh da. Geus leungit budaya. Nya naon atuh ari budaya? Budaya mah buda jeung daya. Buda budi daya kuat. Kuatna hiji nagara, kuatna hiji bangsa, gumantung kuatna nyekelan eta budaya sorangan. Mantap urang teh geus jati kasilih ku junti. Barudak ayeuna digoda ku game online. Pemuda digoda ku judi online. Indung bapana digoda ku pinjaman online. Mata kuring keung 20 tahun nu bakal datang. Zaman baheula mah zaman kuring keur leutik, magrib-magrib ngabri. Marawa kitab Sapinah, Jurumiyah, Sulam Taufik, Tijan, Mantek, Maani, Bayan, Balago. Baheula da ayeuna mah nu dikelek teh HP jeung HP. Da eta sarua jeung bebengok indungna deh. Rajeun heueuh hees tapi dada hurung indungna ge deui. Bari keur ngomongkeun salaki deui teh. Mata ieu teh godaan tah. Kitab Quran geus ditinggalkeun, bebengok HP geus dikeukeweuk. Mata urang teh salaku umat Islam geus ayeuna mah entong loba pancaraken, entong loba ngabeda-beda, anguran hayu bersatu keur ngalawan musuh urang nu sabenerna. Islam deuk diajeun ku saha lamun lain ku umat Islam eta sorangan. Bener. Tuh. Mata lalakon kahirupan mah naon ari budaya nada. Aya nada tradisi. Aya tradisi kebiasaan. Mata dakwah di Indonesia gumantung kebiasaanana masing-masing. Saadatna saadatna, sacirina sacirina. Garut mata kairut Aramis Budi, Bandung beye beuyeum. Oleh-olehna teh. Lamun Tasik asyik. Meureun eta ge. Berdasarkan budayana masing-masing. Nah, atuh bangsa urang teh akur jeung Arab moal bisa. Di Arab mah eueuh pupujian, pan di urang mah aya pupujian. Eling aki-aki gini, eling eling umat muslimin muslimat bari mikna teh ditiupan heula teh da jiga nu panas. Hayu urang berjalan maah salat subuh akhirat setengah genep maghrib. Menang di urang digituan make jeung ulah da eta mah budaya nak ngumpulkeun jelema supaya daya ka masjid artina ngol. Geuning henteu akur jeung Arab, ana urang mah teu kudu akur jeung Arab da moal bisa. Di Arab ngong adan langsung komat jelema ngaweuleud di masjid, cobaan di urang ngong adan langsung komat hampura. Nu adan eta komat eta imam eta makmum eta wiridan eta ngadoa eta balik ya nu kukulunu si eta keneh. Matak lahirlah Nahdlatul Ulama NU ngaranna nyiptakeun hiji metodologi studi Islam MSI nyiptakeun pupujian. Nyata cenah kuring mah tara pupujian anu tara jempe we bibir teu kudu ngageunggeureun nu osok. Anu osok tong kagoda ku nu tara sabab nyieun masjid butuh eusi lain haben pasea pupujian jeung henteu. Satuju? Weh. Kakosongan hirup. Boro-boro tina Quran, boro-boro tina hadis, boro-boro ti kiai, boro-boro ti santri. Jelema nu kosong hatena anjing sekalipun bakal jadi oncor ilmu pikeun jelema nu kosong hate sakadang tina anjing. Tatak sim kuring menghargaan ka anjing tetar di baledog-baledog acan watir ibu. Da waktuna paeh mah anjing paeh sorangan teu di baledog ku urang. Malahan lentong abdi mah Pak, punten we cenah pun guru eta teh ka anjing. Tatangga teh gempur kabeh rada gelo cenah gerhana. Anjing teh nyebut nu gelo mah nya guguruna ka anjing kitu. Abaya we. Sakapeung mah da ibu ge kudu guguru ka anjing. Palebah mana urang kudu guguru ka anjingna? Sanajis najisna baham anjing masih kene bisa dikumbah ku 7 kali kalayan make taneuh, tapi najisna baham manusa mun geus nganyerikeun hate batur leungeun pantal awak padeukeut hate rujad saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur. Pan eta teh bahasa agama salamatul insan min khibdil lisan. Salamatna jelema gumatung bisa jeung henteu ngajaga letahna. Dicokot ku ilmu budaya maka diluhureun panto kolot baheula nyieun sawe. Dijieun tina harupat tejuskeun kana bawang beureum tutup ku jukut palias. Harupat artina ulah getas harupateun ngomong tong sakama-kama abong bibir teu diwengku abong letah teu tulangan. Tong ngaledek batur. Kedah batur jangkung uluh ieu teh taraje kitu. Lo jelema montok betekok ieu teh awak atawa drum. Insya Allah itu teh nyokot pager jebrod kana tarang urang. Jadi batur nenggel urang lain kahayangna, bongan bibir urang dieusian ku cacianan. Tajoskeun kana bawang beureum kecelak-kecelak cai mata ibu perih. Ucap tekad lampah ulah coba-coba merihan hate batur tong sok ngawiwirang jelema nu geus wirang, tong nyebut salah ka jelema nu geus sidik salah. Naon sababna da urang ge hirup can tangtu. Bener salah pada boga, daek kedul pada boga, alus goreng ge pada. Nama gerhana dihargaan ku batur teh pedah we Allah nutupan aibna. Ibu oge dihargaan ku batur teh Allah we nutupan aib ibu. Coba lamun ku Allah dibongkar aib kuring jeung aib ibu, hampura Pak. Can tangtu aya jelema anu bisa dihargaan. Bener. Allah nutupan aib ibu, Allah nutupan aib kuring. Nah ari manusa kalah ka hayang nyokelan aib sesama. Aib urang makhluk naon nya euy? Angguran mah tutupan aib batur teh. Naha sabab urang ge boga aib anu kudu ditutupan ku batu. Ieu talalakon hate. Mangka hadirin kaum muslimin, jelema anu kosong hatena bakal gampang dicician dina hirupna, tapi lamun jelema kotor hirupna can tangtu mampu dicicianan. Maka kunci kehidupan manusia adalah hate. Baju saragam menang pek bae, tiung saragam menang pek bae. Ngan pertanyaanana apakah saragam jeung hate-hate? Dai pangaosan karena baju mah atuh babari bangkrut. Senen warna bodas juga ranyuk bodas kabeh. Salasa hejo hejo kabeh. Rabu beureum beureum kabeh. Kemis ungu ungu kabeh. Nepi ka Sabtu gonta-ganti baju cek salaki riren mah ngaos teh jangar kana babatok lagi. Jadi ulah karena baju sakadar cangkangna tapi nu kudu ku urang ditempo adalah eusina. Bener? Al-Quran oge pan kawengku ku opat ilmu. Hiji lapadna, dua maknana, tilu matana, opat maknawina, lapad, makna, matan, maknawi. Lapad lapadna, makna artina, matan eusina, maknawi amalna. Cing ari urang nyingaripan Quran karek nepi ka mana? Bisa jadi karek nepi lapadna acan apal artina komo ngamalkeunana. PKB ge bisa nyebutkeun alhamdulillah mah bisa. Alhamdulillah komo nu beunghar mah alhamdulillah. Tapi mana gawe na tina alhamdulillah? Geuning teh saeutik dina bibir alhamdulillah ai kana beal teh hayang. Berarti eta teh karek bisa dina bibir can katempo dina gawe. Lebih ka RT dicarikan RT gelo RW edan, cing teh kunaon dari ibu, batur menang BLT aing henteu kitu. Cing teh pan ibu mah gedong sikrong mobil mewah sama lega nama ge jeung hayang BLT gandeng sapustad jeung saruana kitu. Ngadon ngamek ka urang teh. Bere ku RT teh nah da gintini dicairkeun ka bank bari mawa mobil pan rada gelo teh teh pangaranna. Padahal alhamdulillah teh kalimat lapat nu dipake nalika urang bersyukur. Palebah mana jelema kitu bersyukurna geuning pamere hayang ai palebah mere embung. Lamun deuk bersyukur mah pek omongkeun alhamdulillah nalika meunang BLT tolak leuwat moal RT moal narima. Mama gedong sigrong mobil mewah sawah lega budak ge jarugala sarakola mama jelema mampu pangmikeunkeun kanu hakna tuh si miskin tuh si yatim tah eta jelema nu bersyukur asli nama. Weh. Kan di tempat asa eueuh di dieu teh. Lebareun. Tuh. Kunci lamun hate geus kosong maka jawabanana leungit dirina nu aya adalah Allahna. Eta teh bahasa padalangan Pak dina budaya. Leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna canggelek jadi satria kanca. Itu nu di tukang juk ngomongkeun teu sangka cenah ustad teh keur mah kasep alus sorana. Nuhun. Nuhun. Teuing heuh teuing teu ngomong kitu teu apa. Leungit diri nu sayakti ilang rupa nu sawarna canggelek jadi satria. Lamun hirup hayang jadi satria dina kahirupan ulah sagala diaku da urang mah teu boga akueun naon-naon. Beunghar dibeungharkeun, bisa dibisakeun, pintar dipinterkeun, alus oge di aluskeun, hirup sakadar disebut. Disebut pintar kuno bodoh, disebut beunghar kuno miskin, disebut pejabat ku rakyat. Disebut bodoh teh, disebut pintar teh kuno bodoh. Matak tugas jelema pintar ngoncoran jelema bodoh, lain ngaledek anu bodoh. Matak lamun aya jelema pintar ngadon ngaledek nu bodoh, si eta teu wawuh kana tugas pintar sabenerna. Well. Disebut beunghar kuno miskin. Matak sing layeut jeung jelema miskin teh ibu. Bari nu miskin mah jasana gede, aya nu maot pangheulana nyokot pacul nyieun kuburan. Aya nu maot pangheulana nyokot pasaran, aya nu maot tahlil 100 poe si miskin tara eureut. Matak lamun aya jelema beunghar mung akur jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam saeutik. Maot si eta pikeun we paculna, mangga ngadamel kuburan nyalira. Tuh gitu aya pasaran geura gotong ku sorangan. Eueuh nu nganteur ka kuburan pek we jam 8 aclok-aclokan sorangan. Jadi nilai manusia teh sebenarnya mah hina lamun tanpa bareng jeung hate nu alus. Maca Quran alus bareng atuh jeung hate nu alus, maka akhlakna ge bakal alus. Maca Quran alus tapi hate kotor, maka teu saeutik geus maca Quran asa aing pang Quran. Pangajian kieu alus bareng jeung hate nu alus, maka bubar pangajian bakal robah sifat hirupna. Nu goreng ka salaki balik ti dieu langsung nangkup ayah. Cek salaki teh kunaon maneh balik pangajian jeung lebay ho. Nu goreng ka indung bapa balik ti dieu sujud harita keneh. Naon sababna? Apan jalma nu bersih hate mah ngarobah sifat kahirupanana. Bener ibu? Maka jawabanana jalma nu hatena kosong saha atuh nu aya dina dirina? Allah na. Innallaha ma'ana. Saestuna Allah teh bareng jeung urang. Hayang nempo kuring jelema nu bareng jeung Allah teh nu kumaha? Monya aya jelema nu bareng jeung Allah sisik moli. Sulit ati, goreng pucus, belang bayah, amekan, geureuhan, rujitan, cuaan, nu kitu bareng jeung Allah lain, nu kitu mah bareng jeung musuh Allah. Well. Tah ieu pangajian, nah bareng jeung Allah teuy, kumaha niatna we? Lamun bareng jeung Allah mah bareng engke teh bubar teh bakal nerang, tumerep jeung sumerep ilmu nu dibikeun ku kuring teh insyaallah dilarapkeun ku sarawea ku kuring jeung ku ibu. Kan lamun bubar teh jeung ngomongkeun kuring, tah eta mah lain neangan kaalusan. Nah, hanya ustaz teh teu dikopiah, tah hampura eta. Berarti lain neangan ilmu, eta mah neangan kagorengan. Komo tetangga direretan, si eta mah nya tiung teh nyengsol dipapake keneh. Ari awak hiji geus sok panon ka moal karep. Oh well. Tuh. Mata kunci nama adalah hate. Tahajud alus alus, pek bareng jeung hate nu alus, maka ladang tahajud bakal katempo tawado hirup. Ceramah nana gerahana jeung Allah teuing Pak. Pecahkan engke ulem hek tong dibayar datang moal. Kayak teh ibu teh jeung suudon hirup kitu teh. Kacau ya hate kecurigaan. Tapi kuring sadar lain ibu anu salah ngan awak kuring anu salah. Jadi ibu geus apal nana gerhana lain nabi, nana gerhana lain wali, nana gerhana lain ustad, nana gerhana lain kiai. Matak cek ibu ulem deui engke tong dibayar datang moal kompak pan kabeh moal. Berarti kuring lain wali lain ustad. Matak teh hayang disebut al mukarrom teh. Al mukarrom nana gerhana al mukarrom teh yang mulia. Si hayang panggih jeung yang mulia mah tiup bawa hayang. Nah, sabab nu disebut al mukarrom, al mukarrom teh yang mulia. Nu kumaha eta hirup yang mulia teh nu kumaha yang lalajo. Nu kumaha tah hirup nu yang mulia. Berehan, sopan santun, omea, dareh deh, alus budi, hade basa eta al mukarrom. Alus resep mere, lain dibere. Pan kuring ayeuna jujur lain mere. Dibere. Usaha kunu hajat terus persiapan. Dus ongkoh, amplop ongkoh, oh dek ditampa, ari butuh pak. Jadi mah disebut al mukarrom, henteu. Nya. Nabi Muhammad bere ceramah dibere domba di tengah jalan ya menta ya Rasul naon eta domba hayang nya kop keur anjeun. Nana gerhana dibere ayeuna teh pegat di jalan dibikeun moal. Dua tadoraka teh ibu ah geus kacau ieu pangaosan. Panya teh hate teh aralus pek teh garoreng kieu gitu. Aduh, haromeaneun hate teh suudon wae ieu. Disebut ustad kiai ajengan era. Disebut ustad kiai ajengan teh era. Lama ge jeung era sabab kuring apal ustad kiai ajengan teh disebut warasatul anbiya, pewaris para nabi. Ai nabi ngawariskeun naon ka urang-urang tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud. Ustad nu mana anu baru sampean ladang tahajud acan aya? Baru sampean lain tahajud kalingsir. Nabi ngawariskeun bager, apakah urang geus bager? Setiap perkara anu dipenta Nabi mah dibikeun. Ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disair dibikeun. Nana gerhana hampura lain makom eta, anger pedit ge dikukut. Di Cimaung Bandung Selatan nyieun balong anu gede, brek 2 kintal, daresep kana lauk maraban isuk-isuk rame teh. Ayeuna geus 2 tahun sudi deui melakah. Nah, saban semah pagawean hayang nguseup pedang ka aral ibu ah. Urang cenah nu melakna si eta nu barang hakana rujit eh. Artinya kuring teu katetesan ku akhlak Nabi, mata kuring adalah manusia biasa, lain manusia luar biasa. Mata biasa-biasa. Heeh nya. Nabi Muhammad tara tutah-titah ka pamajikan lamun keur riweuh. Coba bapak. Kajian pamajikan keur nyeuseum bari budak digemol, mah kopi nah. Pantes teh ngaralkeun hirup kitu teh. Ibu ngagugu, ngagugu ngantong terang. Di dapur teh bari aral bari ngomong ongkoh kitu tajang bapak sia mah da Belanda. Ngajajah we jeung ngajajah. Eta teh capek gawe teu kapake ngaran. Ai budak bari nurutan lehoan ongkoh kecerot teh kenal gelas. Ngadon dikocekeun eta ku ibu. Bikeun ka salaki mah cenah bapak urang ngaleueut eta kopi teh. Suruput suruput ai terakhirnya hejonya asin. Beletuk teh ceuk salaki mah nah kopi teh aya pangsetan. Nah da teu euleum-euleum kopi anyar tong riweuh. Nabi mah tara tutah titah nalika pamajikan kerepot. Pan urang mah pamajikan kerepot gak sok dititah, berarti hampura urang can makomna di dinya. Well. Tuh. Jadi derma nu ngaran hirup mah. Pantak alam Padang poe panjang negara Tanjung Sampurna gumantung hate. Ari hate kotor mah hampura biheung salamet. Ibu ngadoa ka Allah, Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Gusti abdi nyungkeun kasayan dunya kasayan akhirat. Mana buktina kasayan dunya? Lamun ibu geus nyarita ya Allah salametkeun abdi dunya akhirat, salametkeun bibir tong ngomongkeun batur, salametkeun ceuli tong resep gosip, salametkeun panon ku tawadu, salametkeun lengkah ulah kana salah, herangkeun hate jembarkeun manah asa hampura ka sasama hirup salamet. Heeh well. Ari hirup hayang salamet tapi panon popoloto. Bibir jeding-jeding we ngomongkeun batur teh si eta amit-amit. Ceuli dungdak dengdek kana gosip eta kitu istenene jamret teh rujit teh. Salamet moal nu aya ge dicabok batur. Matak lamun hayang salamet jawabanana ayeuna di alam dunia. Salametkeun awak urang disebut syukur. Ai syukur teh ngamanfaatkeun nikmat cocok jeung kahayang anu mere. Panon pek pake tawadu cocok jeung kahayang Allah. Bibir pek pake dikir cocok jeung kahayang Allah. Hate herangkeun cocok jeung kahayang Allah. Ngalengkah pek kana bener cocok jeung kahayang Allah. Matak jelema nu bakal senang teh anu cocok jeung kahayang Gusti. Tah urang mah sakapeung hirup teh teu pati cocok jeung kahayang Allah. Boga harta cek Allah jakatan pan urang mah teu pati nya. Bener teu Bu? Afdalu salat di awal waqtiha, utamana salat di awal waktu kahayang Allah teh. Ai kahayang urang subuh kaburangan, lohor ka asaran, asar ka magriban, magrib ka isaan, komo isa ka heesan. Teu cocok hate urang jeung kahayang Allah teh. Matak gerayu samemeh urang ngomean batur, urang coba-coba nerka jeung ngomean kalakuan awak sorangan. Bener Ibu? Lain loba teuing lalajo kagoreng patutan batur, lalajoan mah kagoreng patutan diri. Matak lalajo manusia mah tong ku panon ieu, panon ieu mah boga dua penyakit teh, hiji nunutan kadua sare. Jelema nu nunutan baru teu cilaka, cilaka gede. Datang ke masjid mawa duit 111.000 nu diasupkeun nu 1.000, aya nunutan ka hiji katempo angka 0 teh katempo geblus teh atuh kana koropak 100.000 disikeun ku DKM hade cenah mah infak aing teu sadar juga aing sidik 100 nu lapur. Datang ka imah ditagih ku pamajikan, pamana keur beas huleng harita keneh da nyasa 11.000, astagfirullahaladzim. Kunaon bapak istighfar, wah mah cilaka, sodakoh dianggap cilaka. Kunaon sok ngomong ka emak kalepasan jurik, jurik dibebawa. Heuh kunaon maneh teh ngomong atuh badui rek ngasupkeun nu 1.000, ai teh bapak nunutan ngadun geblus nu 100, cerete teh atuh pamajikan cek aing ge eureun ka masjid teh. Kadon saruana. Leos ibuna ka masjid mah ka mana deuk asar lain, deuk naon mah bongkar koropak. Nunutan. Naik deui panon ieu mah sok sare. Datang peuting tangtu tunduh wajah. Nu paling paur mah lain sare panon ieu tapi kade sare panon batin. Jelema nu sare panon batinna bentak kana kalakuan batur, nyaho kana kagoreng patutan batur, akrab jeung kateuceurgan batur, jeung apal kana kalemahan batur, tapi si eta teu apaleun kana kagoreng patutan diri sorangan sehingga amalna asa bener sorangan batur dianggap salah kabeh. Weh. Heuh teh. Padahal nu ngaran hirup mah keur naon make jeung yang serikeun dosa batur. Batur dosana judi, batur dosana mabok, batur dosana maling, tong sok diseung-serikeun. Da awak urang ge boga dosa kanu kadang-kadang leuwih ti judi, leuwih ti mabok, leuwih ti zina. Naon eta? Sombong. Nah, mah jeung sombong leuwih ti judi, leuwih ti zina. Iblis teh pinter tahajud, iblis teh ahli Quran, iblis teh daek ka masjid. Ngan ceuk iblis ana khairu minhum. Kami leuwih alus batan maraneh. Sombong diturunkeun ke alam dunia, dikutuk ku Allah Taala. Tanu paling paur urang. Tahajud teu pati, duha tara, maca Quran boro-boro, pangajian aya daek, aya sombong ti bareto, bawa-bawanya iblis teh murid urang. Atuh da sok pikir. Nah, mah jeung sombong leuwih dosana ti judi ti zina, sabab sombong mah milik Allah. Allah wajar sombong da Allah mah sagala-gala, ayeuna ku urang direbut. Teu meunang manusia sombong, nu geulis ulah gumeulis, nu kasep ulah gumasep, sarua tungtung hirup mah kereput. Pan ibu ge bah baheula mah waduh bentangna Garut baheula. Pan ayeuna mah huntu geus beak manyar gembut bentang keneh. Sabab dunia masih bener ge pana. Anu geulis bareto teh mana cing hayang nempok. Nu geulis baheula mah teh baheula mah dipadebutkeun. Paeh. Buuk hideung jadi bodas, leumpang gagah jadi lemah, ngomong capetang jadi balelol ayeuna mah. Orok eueuh huntuan seuri lucu. Coba nini beak huntu seuri dah keung atuh Pak. Baheula bapak nuang sukro drok-drok drok-drok mata resep nu ngadenge keur ngora. Geus kolot mengadar sukro ngad nyelap di jero. Bari mengbal ongkoh kobobong kobobong. Akhirna teh huntu kateleg sukro kaluar. Mata geus kolot mah kembali we ke laptop peujitna jadi budak deui bubur lemu cukup. Nya. Dunia mah sifatna pana ruksak. Iwal ti hiji nu ruksak eusina hate. Matak nu kudu ku urang diomean adalah hate. Dua, pun lanceuk nyepitan murang kalih boga kahayang, hayang naon, hayang boga budak soleh. Tah urang lalakonkeun budak soleh teh disawang waktu ka tukang, 3 tahun ka tukang, ieu budak teh dikandung ku nu ngaran indung, 9 bulan 10 poe. Sabulan ngaherang, 2 bulan gumidang, 3 bulan gumulung, 4 bulan mangrupa, 5 bulan usik, 6 bulan malik, 7 bulan maju kolot, 8 bulan ngora deui, 9 bulan sang koceak sang gudugdak. Ripuh nganung teh ibu nangkuban sok sieun kitu, nyangigir sok sieun bahe, nangkerak sedikan eungap. Deuh teu eungap kumaha atuh orok karek 4 bulan bebengok bapa geus aya lalangit. Menerkeun kenteng maksud abdi. Borosot budak ke alam dunia, guyang getih, raga hampir papisah jeung nyawa, maot pingaraneunana. Tapi kari eta eta nu ngaran ibu-ibu diruksak ku nu ngaran anak. Patuangan sakieu alusna pelendung 9 bulan poho teu meuli minyak keletik. Atuh jadi heuh nu kitu teh. Pan keur parawan mah nya ieu teh patuangan teh aduh matak ti gulusur kutu, ti jali ke simeut, ti soleda cakcak. Pan ayeuna mah cakcak kalah ka napel atuh. Naon tangaranna teh teh cek urang Cina cing kayo heuh eta. Ruksak gitu. Ku saha diruksak ku anak. Ridho ibu teu adat ridho we. Keur parawan ibu eraan. Nyusuan budak pan geus boga budak mah budak ngagoek. Eh da kajian dina pangajian lol borosot. Atuh ustad teh ceramah teh beri kieu we da mung neuleuh. Aya nini-nini mah. Jadi leungit ka era melaan anak. Mata mata hadirin kaum muslimin lalakon perjuangan indung kandungan anak lain bantrak-bantrak. 120 poe dina kandungan geus ditiupkeun ku Allah jodona patina bagjana cilakana. Matak ibu teh tong sok nyanyahoanan kana bagja pati batur. Tong ancruk kana takdir batur. Sabab Allah geus nyieun 120 poe 4 bulan jero kandungan jodoh pati bagja cilaka geus ditangtukeun. Mata kuring malamun ka uleman sok geuleuh teh ka ibu-ibu. Pan abdi acan can nikah ya. Sesalaman gitu jeung panganten atau ibu-ibu iraha cenah rek nyusul hayang ngepret aslina. Oh da keuheul ditanya kitu teh. Sarua we jeung mah panas teh. Ngan kuring teh mau balik ah cing kaleha teh nya cing insyaallah bari amek abdi. Gek teh diukigireun teh hayang atuh ngadeukeutan lagi. Sudi cinta kanu goreng bibir kitu. Isukna aya tetangga maot, ma eta datang abdi datang keur dikurebkeun ku abdi ditepak, ma iraha bade nyusul kaprot teh nyepret ka urang teh. Matak nu ngaran hirup tong sok ancrug kana takdir batur, takdir urang ge can tangtu kumaha, bener? Well. 9 bulan tadi na jero kandungan geus ditangtukeun. Gubrak ka dunya, goyang getih, raga papisah jeung nyawa, maot pingaranna ridho we kolot memelaan anak. Malahan goek budak ogo, tengah peuting, kaganggu ibu sare, nambah ka rata-rata anu tos ngalahirkeun darah tinggi, kolesterol ongkoh. Coba bapak kerek we si eta teu ngarasakeun. Bari budak deuk kaluar, hesena luar biasa, pan digunting ibu, ditaranyangan ongkoh digunting. Krek. Ibu mah nepi ka heuh, coba bapak-bapak eueuh nu eueuh teu ngarasakeun si eta mah henteu. Astagfirullahaladzim. Amung geus digunting. Kunaon digunting? Ngagedean palawangan ngarah budak bisa keluar. Geus keluar pan dikaput deui ibu. Sabenerna digedean melaan budak, dikaput deui melaan salaki teh teh. Padahal cek urang mah antap ibu hayang nyaho. Ampun kang dia ya. Taur aing mah. Jadi aya dua nu dibelaan ku ibu. Orok jeung bapana. Teu bisa kene keluar dibesret tina patuangan, disesar ngaranna. Bener Bu? Nyeri, Pak. Matak bapak-bapak geus sok lamun raheut tong dibius. Kaput ku dokter, da moal teh ditonyok dokter mah ge. Matak makhluk paling kuat ieu tah ibu-ibu. Matak bab asli, asli. Ngan anehna ibu-ibu gede wadul. Cing teh ibu nyeri ngalahirkeun teh ah lunglengna capekna kesang ge kuatna jarak jarak segede kieu. Cing teh gaduh sabiji murang kali 7 asep. Ongkoh nyeri boga 7. Nu jujur mah bapak cing teh Pak disunatan nyeri nyeri perih perih. Cing teh arek 2 kali teu sararudi teuing. Nya mung 2 kali nya. Majarkeun teh. Tanggeus ah. Bu, beri ah meni ibu mah diomongkeun. Ridho we ibu teh melaan anak bari bandingkeun. Lamun peuting nyaring rawu ku indungna. Dipanghariringkeun budak ceurik teh pan. Mun awewe neng neleng nenggu gerak gede gerak jangkung gerak sakola ka Bandung gerak ngokolakeun indung reup budak teh sare sorak ngeunah budak geus tunduh coba ku bapak ngasuhna lain kitu budak jeblet teh gobok ka ditu atau gandeng ngaganggu kana sare kitu bapak mah pagawean lajeun nyanyi nu kerebek teh geuning terima kasih teu kumaha cek orok ai sia gelo teu cek orok matak nu leuwih surti nu leuwih ngarti kanu jadi anak adalah ibu. Matak ibu teh madrasah terbaik di rumah tangga adalah ibu. Matak tugas salaki lain madrasah, salaki mah pengusaha terbaik adalah salaki. Sabab pamajikan teh butuh dirasikoan. Hayang geulis dangdanan, hayang jongjon rasikoan, hayang nurut contohan. Nah, apa ndek ngabentuk budak soleh? Hayang geulis dangdanan, hayang nurut contohan, hayang jongjon rasikoan. Magra nyangu tabeasna, magra masak tapasakeunana, mah dangdan ye alatna, mah diparfum tah parfumna, jongjon ibu. Tah kupingkeun Pak. Bari ibu teh bari ngareretan ban ka salaki, hayang teh da kadengean ku salaki aing kitu. Ieu mah ari sare hayang jeung nu seungit dimandian ku sabun ganu. Paing ngan dikegeban teh asa hees jeung domba Garut. Lain salah ibu, salah saha, salah salaki deuk ngajadikeun budak soleh teh kudu aya contoh ti indung bapana. Baeud pamajikan kade ku bapak ulah dibaeudan deui. Deuk ngajadikeun budak soleh teh contohan kumaha bijakna jadi lalaki atuh. Baeud pamajikan tong ditanya lah. Da pamajikan keur baeud ditanya mah kudu nyegag. Kunaon mamah baeud? Pasti jawabanana ku cucungik sia. Leuwih hade nanya kana awak urang, aya naon na awak urang nepi ka pamajikan baeud ka urang. Toong padaringan ternyata geus kosong beasna meujeuh pamajikan baeud. Tempo lipstik geus dicokelan ku bilik meujeuh pamajikan baeud. Ditempo wedak geus dekok tengahna meujeuh pamajikan baeud. Kulumuy tukang dagang ibu lengo lengo tina janela regot regot saya ciduh oh hayang jajan teu boga duit meujeuh. Tah bapak nu kudu ngarti. Ai hayang nyentuhan anak mah cokot duit 2 juta ibu keur baeud asongkeun kana beungeutna mameh tong baeud ieu acis 2 juta. Urang yakin ibu keur baeud dibere duit langsung ngadilek bari ngomong lain tadi. Betul. Oh nyaho abdi oge. Jadi lamun ibu baeud teh kade ulah contohan anak teh ku kebijaksanaan nu ngaran salaki. Suguhan cai kopi leos ka dapur ibu lulungu. Ai uyah warna bodas gula ge warna bodas kerebek kana uyah. Kocekeun jeung kopi mangga bapana rego teh pangset. Tong ngamu. Anggur geroan mah ka dieu. Aya naon inget teh baheula keur bobogohan kita romantis minum segelas berdua. Jadi urang cobaan ayeuna nginum sagelas ieu kuduaan. Pan ngagugu ibu suruput karasa pangset da nyuuh hapunten bapak geuning pangset. Kumaha cek bapak? Sumuhun. Coba lamun salah kita soleh da bahaya. Dibere cai kopi pangset garabab. Tah ieu gula. Ieu uyah deleh atuh. Isuk pamajikan dititah mah pang ninyukeun di kopi pasti jawaban ibu ku sia we. Jadi pamajikan teu ngagugu lain karena teu nurut tapi sieun gagal dina nyieun lantaran bapak teu narima kana kagagalan. Mata pamimpin nu alus deuk ngalahirkeun budak nu soleh, pamimpin nu bijaksana maka generasina ge bijaksana. Heeh. Teu well. Teh. Nu kumaha atuh budak nu soleh? Ah gampang jawaban mah hiji we tong loba teuing. Budak soleh mah birrul walidaini. Nyantel hatena teu boleh mikanyaah kanu jadi kolotna. Da ieu teh nu hadir teh jelema berdegong kabeh atuh Pak. Kaasup kuring. Pan ibu teh pernah ngalaman 6 tahun 7 tahun pan bedegong urang keur umur sakitu. Nyai pangmencetankeun sirah emak majalangar kumaha jawaban ibu harita ka kolot? Hoream. Nyai pangmencetankeun tonggong macarangkeul kumaha jawaban ibu harita ka kolot? Hoream. Ayeuna kolot urang geus eueuh ibu boga anak titah anak urang nyai pangmencetankeun sirah majalangar kumaha jawaban budak ibu ayeuna? Ah lebok. Ternyata dosa kalau jadi indung bapak boro-boro akhirat di dunia ge dikontanan. Bener. Ibu baheula minta duit ka kolot, kolot teu mere, kunaon ku teu boga. Nah, ibu ngarasakeun yen apal yen kolot teh keur teu boga. Ayeuna ibu geus kolot, budak minta duit, ibu keur teu boga. Cerit inget ka kolot, meureunan baheula ge aing teu dibere ku kolot teh lantaran teu boga. Bener ya, Bu? Pan baheula mah ibu ngajerete, majarkeun kolot nepi ka dicarekan, kajian hareupeun dina uleman gegerelengan hayang jajan itu jeung ini. Ka kolot nepi ka nya campah. Coba pikirkeun baheula urang ka kolot kitu. Pan ayeuna mah kolot urang geus eueuh, hayang noong kolot, hayang nepungan kolot, hayang nyuuh dina lahunan kolot, hayang disiaran ku kolot, hayang boga kasusah ngadu ka kolot, tapi kolot geus eueuh deuk ngadu-ngadu ka mana nu katempo iwal tutungul anu ngajentul di luhur kubur. Bener. Dosa urang cantang tu dihampura, Pak. Maka salat ditolak, zakat ditolak, saum ditolak, sapanjang anak goreng patut kanu jadi inung bapakna. Sabab ridallahu fi ridho walidain wa suhtullahi fi suhtil walidain. Ridho Allah gumantung ridho inung bapa, murka Allah gumantung murkana inung bapa. Ternyata surga teh dititipkeun kanu ngaran inung bapa, al jannatu tahta alal aqdam, surga di bawah telapak kaki ibu. Udah keneng ngabejaan ya. Kolot mah beteuh hotat, beak sawah, beak itu nyakolakeun anak. Nah, ai wisuda nu ngajedog gigireun teh kabogohna lain inung. Cepret foto geuning, terima kasih ya beb, kamu udah menemani aku dari nol. Yeay, make jeung menemani aku dari nol sini kabogoh mangariorkeun. Isuk-isuk kamu udah makan belum? Ngirim beak ke cadu sia tah mah. Hapeun eta tanya riweuh teh. Puting-puting nanya, kamu udah tidur belum? Cek urangnya cek urang, mata ngabalas ge meureun bolotot keneh. Nah, cinta jadi bolohok. Cetok teh tajung, kamu sakit. Aing mah hayang ongkek dah. Kade ya neng, di dia mumpung loba budak ABG tong gampang katipu ku bebengok sal lalaki. Inung bapak kanyaahna beak ti karep nepi ka eleh ku nu ngaran cinta nu kitu patut. Beh. Arari teuing. Heeh well. Aku cinta kepadamu, jangan karena aku tidak bisa ngomong wadah. Karena aku tidak bisa nyusu. Eta bebengok meuni riweuh pisan. Kumaha cek pisalakieunana, biar karena aku mencintaimu bukan untuk menjadi babuku, tapi aku cinta padamu untuk menjadi ibu anak-anakku. Drag kawin teh heueuh anak riap kolot jengkel. Nyaro HP we duanana. Akhirna kolot teh pan rungsing. Beletuk ka tetangga asa talung miara marmot euy. Laloy hayam, kur titit titit, kur titit titit. Bener hayam barang lebok beuki usaha tara bari gigireun minantu, mata kisukna teh hayam teu leungit, nah dicekekan ku minantuna. Bae ah, bureuk-bureuk kitu kan gede urang nu ngomongna sarua hayam seuri. Tuh proses budak soleh teh adalah budak nu surti ngarti kana kahayang kolotna, nu nyaho kana jasa indung bapakna. Ulah gengsi neng, mun aya kabogoh neng hegengsi. Cek neng teh mamah wayahna ingkah. Nah, kabogoh abdi bada ka dieu teh eta budak nu nyarikeun kolot teh. Kajeun imah butut, kajeun sangsara, kajeun teu boga. Leuwih hade teu boga banda katimbang teu boga indung jeung bapa. Sabab indung bapa adalah harta yang paling berharga bagi anak. Ulah tanggal 22 Januari diperingati hari ibu, jepret foto jeung indungna. Nyieun status Facebook sayang maneh, ngumah wadah cadu maneh mah. Budak saha ibu teh nu kitu teh? Tuh budak abdi cenah. Bari diciwit ku indungna dengekeun sia nyai. Kan budak ngegap deh mamah gigi tuh bareto gitu. Budak soleh adalah budak nu ngarti nu surti kana jasa indung bapana. Kunaon proses eta terjadi ku agama, maka di dieu aya pasantren, aya guru ngaji. Wayahna ibu mengenalkan diri kana agama hayang wawuh ka indung bapa teh ku agama. Asupkeun budak ka pasantren, tong ngasupkeun ka Tasik, tong ngasupkeun ka Subang, tong ngasupkeun ka Jawa. Di Garut ge loba pasantren, nama jeung kudu neangan di luar Garut. Garut bakal gede iwati ku urang Garut. Well. Ya benernya. Lain asa bangga imam pesantren di mana? Di Jawa Timur. Ai Garut bangkrut geus pikir sia teh riweuh teh. Di dieu ge loba ajengan ka masyhur. Bahkan Bandung teh kiblatna teh Garut ari ibu. Kuring ti Bandung. Dan nu kasohor di Bandung teh Garut atuh ilmu teh. Demi Allah. Mata kurang ge hayang masa tiga anak ka Garut teh. Ngan can boga budakna, da pamajikan ngan can aya. Ibarat ibu gitu teh. Alhamdulillah cenah Asep mage gaduh istri kanggo ustad. Sabaraha tahun budakna? Nembe 2 tahun. Ah, gieur sia teh. Nah, atuh cek ustad acan. Wah, abdi mah levelna tinggi teuing. Lain yang anu tiung ngaguyupuk. Lain neangan nu ahli sholawat, lain neangan nu pinter maca Quran, lain neangan nu sok pangaosan, lain neangan nu sok ka masjid, lain teu level. Tiung mah kumaha abdi? Abdi meuli tiung pamajikan bakal make ka masjid kumaha abdi, abdi init pamajikan tungtun bakal milu. Sholawat kumaha abdi, abdi maca pamajikan nurutan kahiji. Awewe mah nu lain ku masalah bab duit, malah kapang neangankeun awewe nu teu beuki duit. Aya eueuh. Tuh raja nuduhkeun kakolot si eta mah. Ta eta cenah teu beuki duit kitu. Komo nu tukang madoma cenah jang teu beuki duit mah kitu. Nepi ka tega urang-urang kudu boga anak doma. Tapi dah heueuh. Pikir-pikir budak soleh teh budak nu surti ngarti kana jasa indung bapana. Ibu pernah ngalaman geuring, keur leutik urang ngajengkelkeun, iser gede urang ngeselkeun, nyaan Bu. Bahkan kolot saking ku inget kanu jadi anakna, deuk maot kolot nyawa geus dina lak-lakan. Kurumuy aya bahasa kamarana anak hayang tepung babarengan bisi ieu panungtungan. Itulah kolot nepi ka hate nyaah ka anak, nepi ka kajeun dihianat ku anak, baong anak kolot mah teu boleh nyaah ku baongna, bager anak ge teu boleh nyaah ku bageurna. Kata abdi mah asli minta doa tera ka sasaha ka indung we Pak. Tadi ge cinta mak doakeun abdi rek ka Garut heuh cenah ku emak didoakeun sing hasil. Insyaallah dus-dus wae mah meunang. Tah eta teh doa kolot. Kumaha cenah lamun teu hasil tah lain doa kolot abdi teh diijabah ngan nu hajat teh meureun eueuh. Ibu mun indit-inditan, ibu mun indit-inditan, nyai hayang dikirim naon maneh ku emak, osok nya ka anak kitu nya. Padahal ibu teh teu boga duit. Belenyong indit ka pasar meuli comro, misro, baso keur saha ibu? Keur anak. Lapar ibu mikiran lapar anak. Pertanyaanana lapar anak mikiran teu lapar kolot? Iwal abdi. Mata kampura nu hajat ayeuna ge abdi moal dahar di dieu deuk dibawa keur indung abdi. Sieun kata ditanya jang geus dahar parantos di nu hajat jeung daging kumaha cek indung urang meuni tega kuat teu mawa tak kitu mah horeamna teh. Matak ah rek dibawa we. Cing teh mah hoyong cau komo we cenah cau Garut mah moal teu galede. Kapunten nu leutik mah tong diasupkeun. Cing teh mah resep kana dodol Garut wah cenah kahobi isuk diinum di daharna ge jeung cai enteh. Tah lamun eueuh piomongeun. Entak ketulungan we nu hajat atuh lah. Cing teh mah hayang ranginang komo we moal teu rarubak ti ditu. Kan kata wangsul we kuring teh kana subuh jam 3 mah kudu kuring datang ka imah. Pun biang mah tara kulem. Cicing dina kursi cing teh mak naha lain kulem di kamar. Inget ka maneh hariwang. Ibu lamun budak can balik bener sok hariwang. Heuh nyaan teh. Tah indung abdi ge hariwang tak keur ngagantian hariwang teh eta. Manggal apaleun opat panggung. Sabaraha panggung cenah ayeuna opat. Kumaha lamun dus ngan tilu keur sok pikir. Moal teu dicarekan, ai maneh cenah ngabohong ka kolot teh ngomong opat geuning buktina ngan tilu. Tah dus teh teh bukti ibu. Matak lamun tilu teh aduh dicarekan, tulungan lah nu hajat kudu jadi opat lah. Naon we atuh asupkeun. Hampura nu hajat lain nyindiran eta mah sakadar ngingetan eujeung ngelingan. Nah hayang ngahormat, hayang ngahargaan mung pangmeungpeung indung bapa aya keneh. Sabab lamun geus eueuh ibu boga duit anterkeun ka kolot ukur nyegruk cai mata ibu lantaran kolotna geus rup ku padung rap ku lumah katuruban taneuh beureum kajeun ngoceak maratan jagat ngajerit maratan langit ukur tutunggul anu ngajentul di luhur kubur sakecelak cai mata indung murag kana pipi nyeri hate ku kalakuan anak maka bandungan ku ibu hirup teuneuk paeh teu hos kahandap teu akaran kaluhur teu sirungan buah oge sakadar kembang teu jadi pentil-pentil acan. Naon sababna aya kolot nu nyeri hate ku perbuatan urang mata wayahna bubar ti dieu sing eling jeung sing inget. Boa-boa ekonomi urang ruksak, dagang urang tinggal hutang, tani urang ukur daki, hirup teuneuk paeh teu hos, boa-boa aya dosa jeung doraka kanu jadi indung jeung bapa. Sabab Allah geus nitipkeun karidoanana kanu jadi indung. Matak sok jadi pribadi budak soleh nu eling salilana kana jasa indung bapa. Ngeusan ibu rek ini deui. Naon da ti dieu teh setengah jam beladinya tah. Entah tong milu deuk naon cicing we. Sarare ka ditu. Mudah-mudahan ya bapak hajatnya murang kali nasing soleh. Harta banda kikieuan heuh ieu teh harta banda anu loba. Moga-moga we digentosan ku Allah anu langkung. Bapak Kades sing sehat, Bapak Ustad, Bapak Kiai, Bapak ajengan nu aya di ieu tempat sing paranjang yuswa, sing berkah umurna, sing berkah elmuna, sing parek milikna, sing deket rizkina, sing anggang balayna. Ibu oge sing gede milik, sing gede rizki, ngan gede milik jeung gede rizki bakal eueuh lamun ibu gede hutang jeung gede hulu. Sakitu nu kapihatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jepar sihampurana paralun anu kasuhun nu ninggalih nu dipamrih hampura anu kateda luhur saur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalamatan lawangna kabagjaan kembang sinetik sebaran sari tutup lawang sigotaka. Aqulu qauli hada wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.